Ceneng na mana? Naka dia teh nagih hutang. Arek nanya ai imana ngarana curi leung di mana? Keperluanan gitu sih Ceneng kasih curi leung. Keur kamari nginjem duit. Aju arek nagih hutang. Ayeuna teh carita narek mayar hutang ka dieu. Nu bener sih Ceneng nak mayar hutang ka dieu, sabaraha duit kitu hutang nasi curi leung. 150. Atuh ai boga duit 150 masih Ceneng gampang diinjemkeun ka si curi leung bayarkeun heula ka dieu geuning ngan si injem ku batur mah hese enak ditagih oge. Heulah teh ulah loba ngomong di mana imahna. Imahna si curi leung mah di luhureun Masigit. Oh atuh teh nuhun imponna. Luhureun Masigit, asana luhureun Masigit mah kubah. Eueuh ieu mah sana di luhureun Masigit mah. Perasaan aya na kubah. Bener ya masih teteh ngabeja anak. Tebaleng si teteh mengabeja anak disusul deui ka ditu ah. Teh. Naon Ceneng meunang ieu na menagih hutang na mana gara ka dieu bayar hutang na. Sing bener ngabejaan teh di luhuran Masigit mah eueuh ieu mah si cureleung aya ge kubah sing bener be teteh ngabejaan. Maksudna teh Ceneng tonggoheun heuh lain luhureun sih sebenarnya mah tonggoheun. Jungrat teh deui ka ditu tonggoheun lain luhureun. Terbalik ngabejaan amal dibayar hutang na ah.